Ieu surat kanggo Bapak Kiai di tempat kos bobogohan we panjang. Naon sih? Ampura abdi Kiai bilih kurang sopan. Bapak Kiai abdi arek nanya kieu pertanyaan anak. Hiji apan ngaji ka Cilongok bae tapi ari lebaranna henteu sarua. Eta ka asup jalma anu naon munafik apa henteu. Kos kitu bae ditanyakeun sia mah. Kadua biasa-biasana murid jeung guru sarua haluanana kan ieu mah henteu madep hatena ka guru ngan zahirna wungkul. Mah munafik apa henteu? Waduh ieu mah pasti kiaina henteu di lemburna ye. Mung sakitu pertarosan tapi urusan lebaran mah Bismillahirrahmanirrahim. Berputarna waktu dipandu ku planet matahari jeung bulan. Ternyata teu karasa urang geus aya di penghujung bulan Jumadil Akhir. Tinggal sababaraha poe deui urang memasuki bulan Rajab. Rajab eta dijuluki ku Kangjeng Nabi ti Allah ialah disebut Rajab Syahrul Asham. Bulan Rajab teh bulan Allah Al-Asham anu tuli. Nomor kedua sabada Rajab ke bulan Sya'ban. Kangjeng Nabi nyebutkeun Sya'ban syahri. Bulan Sya'ban bulan kula. Ke Ramadan Syahrul Ramadan Syahru ummati. Bulan Ramadan bulan umat kula. Jadi ngarentet tilu Syahrullah, bulan Rajab bulan Allah, Sya'ban syahri bulan Kangjeng Nabi, Ramadan syahru ummati bulan urang. Dina bulan Rajab teh nu mantak disebut Syahrullah Al-Asham hartina torek. Allah nanya ka bulan Rajab, hei Rajab, kaifa kumaha manusa-manusa di jero bulan anjeun. Ayuhibunak, apakah raresep ka anjeun? Ya budunaki, apakah araribadah di jero bulan anjeun? Kumaha coba laporan Rajab manusia di jero bulan anjeun raresep henteu ibadah coba. Bulan Rajab cicing bae sebab nyana neuleuh dicitra loba anu teu puguh. Maju di BSD loba nu teu puguh. Waduh, Rajab pura-pura henteu gadeng. Rajab kula kumaha coba laporan di jero bulan mana ieu jelema raresepeun ibadah apakah henteu? Cicing bae bulan Rajab. Cicing bae. Mantap cicing bae pan nyana nyahoeun.
caleg Nyararogo Kiai Pandi Sarogo cak raja ngajawab na kumaha sebab boro-boro nu teu nyahoka hukum nu nyahoka hukum nage kos kitu bangun lah aing mending ulah ngajawab pinter ta Rajab Rajab lapor coba kumaha nu kadeuleu ku abdi mah Gusti jelema arari ibadah jak kabeh bagus lapor ada hebat Rajab nu bagus-bagus bae di kulon sakulon ibadah kabeh Gusti wetan sawetan ibadah kabeh kidul komo urang kidul mah ibadah kaler komo urang kaler ieu kabeh ari ibadah nah cak Rajab laporkeun nu bagus-bagusna bae ya nu jorena belah tadi laporkeun ke Gusti mama uning ieu cenah laporan nu bagus Rajab geus pokona mah jadi nu kadeuleu ku maneh ieu baragus ke bagus gas pokona cek Gusti Allah aing mah sesuai jeung laporan bae cek maneh bararagus raresep ibadah gas aing mah geus moal ngadenge kanu maksiat bah gas aing mah gua denge na kanu ibadah bae gas dihampura ku aing bae masyaallah ulah kawin lah tuh aduh tah gitulah urang bunga nu mentak dijulukina bulan Rajab eta Syahrullah al-Asam masyaallah tapi nu jelas urang hatur nuhun jasa ka Gusti Allah sehingga Allah nongtorekeun mun cara nongtorekeun ka jelema-jelema nu maksiat di jero bulan Rajab nu diperhatikeun nu ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala panjang urang sok dibahas ieu mah geus teu kudu nu penting iraha ke tanggal hijina menurut hisab qat'i sulam munairen jatuh pada hari Rabu aya nu ngitung batur di luar sulam munairen Kemis sarua bae dek poe Rebo mangga nanggalkeunana dek poe Kemis geh mangga kiai poe naon cenah ulah sok nanya aing atuh sia nanya ongkoh nuturkeun teu ente jere rek nanya bae nuturkeun mah kumaha kula kumaha sia bae atuh tah ente kula teh yang dituturkeun teh ieu mah sakadar nyaritakeun bahwa tanggal hijina kula mah neuk nurutan ulama bae tanggung bobolokot nuturkeun ulama moal nutur-nutur ka hitungan Amerika Inggris moal kajen aing dek nuturkeun satungtung aya ulama anu bisa dituturkeun geus hirup aeh dek nuturkeun ulama lantaran meunang ti Kangjeng Nabi geus wae dipokeun geus moal milu-milu ka hitungan Yahudi Nasrani beres geus kitu di akhirat pasti jasa geus salamet lain amin sih nuturkeun teh amin yo cerita sorangan geus nuturkeun ulama ya palak ulama teu make palak Yahudi geus sakitu hese-hese amat sih aya nu tanggung jawab Yahudi mah teu tanggung jawabna di akhirat dat kudu ditaluturkeun masyaallah teu bentak mata hate kiai mun teu nuturkeun ulama mantap pareum sinarna
tutur kan ya Yahudi kue iki los yang sia aing moal tanggung mal kebal deui ge paeh aing tanggung aing kitu kuduna teh jadi yakin ieu cenah tolak tilu menang ulama bantut tah mah tolak tilu jadi hiji mah aing mah nuturkeun ulama mantep bae tilu ye cenah kieu mah bertentangan dia tuh aing mah teu maksud bertentangan sia-sia aing nanyakeun ka aing tolak tilu cenah batur mah lo ka ditu ka batur sia nanyakeunana bolon moal jeruk teu naon teu pajar aing jeruk jadi dipolkeun geus lantaran urang titah nuturkeun ge ulama nu bener-bener tanpa terkontaminasi ku partai tanpa terkontaminasi ku organisasi ulah kiai berpartai sanu ngaulah jadi ngente ka organisasi dia tuh sanu ngaulah mana tuh ngomong gitu jadi aing bae sudah urusan organisasi atau urusan kemaslahatan zohir urusan ibadah itu tetap baik ka Gusti Allah aya hitung-hitungan ulah ta'assub jadi tanggal hijina Rebo geus lamun endek puasa lontoran gode jasa ganjaranana sabar apa cenah kiai ulah sabulan ulah sabulan mah Ramadan ieu mah lain bulan Ramadan Rajab teu kudu sabulan sabaraha 27 poe tah tere ka sabulan ulah tetep ulah sabulan ulah lamun endek 27 mundek diliwatkeun 35 terserah tandek pilih nu mana ente cak ente aing mah nu 35 lobat deui 27 hampir sebulan lah kumaha aing bae los teu kuat cenah kiai abdi mah digawe di pabrik atau abdi menyupir atau abdi mah di kantor ya teu kudu 27 asal ngagungkeun we cukup 25 turun saeutik awat cenah ai teu kuat mah geus we atuh 23 tah rada deres 2 hiji nu ganjil-ganjil bae 17 15 tah beuki turun bae asanak ngeunaheun 7 tah rada deres 7 5 asal 5 ge cenah kieu masih berat kana 3 ge asana coba-coba kieu ya sapoe ge sakuatna maksud sakuatna teh kieu dek sampai ka maghrib atuh datang alhamdulillah sapoe berarti ceri teu kuat datang ka jam 4 bae Allah maha uninga urang bawa urang teu kuat geus asal jam 4 ge cenah kieu teu kuat jam 2 salah niat orang puasa Rajab malam Rebo sakuatna bae Gusti kuat teh jam 2 bae asalna cari jam 2 ge kikilitrikan amat ya jam 10 niat puasa Rajab sakuatna kuatna datang ke jam 10 sahurna mah sahur loba biasa penting ngaudangkeun majikan ngaudangkeun anak sahur biasa ternyata ngan datang ke jam 8 aja tukang wuduk liwat dieureunkeun gue ya cek pamajikan naon teu kaji di wuduk lah tentu penting sahur rek nah sakuat aja cek ieu sakuat jam 8 berat dadar wudukna 2 piring deui masyaallah terserah
dek datang ka jam sabaraha puasa Rajab puasa sunnah ya atawa dibalik dipeting tersahur ya otomatis teu niat poe rebo teh datang ke jam 10, 11, 12 can ngadaharna naon ye kau beneran ieu ngadahar uduk henteu bubur henteu lepet henteu nginum ge encan ngarokok henteu jam 12 niat puasa urang ti jam 12 niat asal can ngadaharna naon babari puasa geus barang datang ke jam 3 can ngadaharna naon daik ti isuk ye geus lah dek mulai puasa jam 3 niat abdi puasa Rajab niat abdi pa ieu Gusti alhamdulillah diinget-inget tadi jam 7 ngopi ja ngopi tapi geus rada pikun meureun saeutik terjadi atuh geus ngopi heula mun can gadar naon niat jadi rebo hisab qot'i menang 2 darjah hampir 2 darjah setengah ku hisab qot'i sulam dijadikeun lantaran buktina unggal 2 darjah leuwih ru'yat nu dimaksud darjah-darjah teh ya jangka deuleu bulan geus sababaraha kali di zaman Kiai Junaid di Tangerang nu tadina 8 darjah laporlah ke Kiai Mansur ternyata ceukna kula hasilna 5 darjah jaka deuleu bulan turun deui ternyata hasilna kula 3 darjah jaka deuleu bulan turun ternyata 2 darjah leuwih saeutik gitu wah dipatek ku Ki Mansur 2 darjah buktikeun ku ari atuh ja ulah pagedrug bae ulah mempertahankeun darjah-darjah eta mah jang hitungan buktikeun di lapangan ku ahlina eta mah jang sakadar utang hitung dibuktikeun di lapangan sok buktikeun di Sukabumi nu ahli buktikeun di Cakung nu ahli baheula badi kebon jeruk aya nu ahli ru'yatna ternyata masih kadeuleu atuh deuk kumaha deui teu dipermasalahkeun jam maksudna kadeuleu bulan jadi pertahankeun henteu kudu 7 kudu genep kudu 3 pokona 2 mah ulah atuh sabodo ngan buktina kadeuleu makosidna makosid mun nyeun imah ulah kabocoran ulah kapanasan kakentengan anggeus teh imah sanajan can dicat can di jandelan anggeus tujuanna ulah kabocoran ulah kapanasan cenah can di lawangan masalah engke pamalingan asup urut maling naon jauhna naon di jerona ge can di lawangan can di jalendalan macam mal diteudeuna naon di bagian makosidna teh kadeuleu bulan buktikeun bae ku ari mah urang ulah bingung jeung ulah ta'assub tinggal dibuktikeun di lapang ternyata teu ru'yat ulah ternyata 2 darjah setengah ru'yat ieu tuh mang maksudna ge ru'yat sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yat jadi ulah bingung atuh buktina ru'yat sakitu bae namun sadarjah setengah di bawah 2 darjah geus sababaraha kali ku ahli da baheula can orang ru'yat 2 darjah leuwih saeutik ru'yat atuh geus maksudna sakitu moal cenah aing mah deuk 8 bae deuk 7 teu nahan pikih ieu tamah sakitu ngan kula ngaji guruna loba dina sulam tapi hiji di Garut di Mama Ajengan Toha nyanalah baheula anu osok ngirim surat ke Bandung ru'yatna waktu masih eksis kene NU nah nyana lain NU ngan ngiri jadi penta guru kula kedua Mama Jazuli Cipanas yo saantero urang teh guguru hampir ka Mama Ajengan Jazuli
sarua darjatan Pak Aksaro make jasa tilu di Kubang Mama Izudin nusok nyeunan rubu teh eta aju lain sakali ngaji na deui lain cara ente mah ngaji geus tamat ieu beres tamat ieu bisa atuh lain bisa ieu tamat ieu keur carita geus atuh percaya we jadang ulama beres akur jeung itu kan Amerika alhamdulillah teu akur boom nu aing bae ye cenah batur moal nuturkeun sanu ngajak jeung henteu aing bae sorangan sakitu beres acara dek milu bae ka kiai atuh ayo dek kiai kubaca mun kula biu kiai tanggung jawab dia boro-boro ragung jawab sih aing nya teuing enggak aing mah nuturkeun ulama tuh babarkan we ayu tuh gitu cenah loba anu ribut di masjid deh teu beunang dibuka tau masjid emang masjid nu nyana emang masjid nu nyana apa nu Allah sih cenah ribut lain ribut nggak datangkeun polsek sagala polsek lagi teu puasa nuturkeun nu teu puasa polisi lagi teu puasa deuk ngaisrakeun nu puasa babetkeun apa pantaukeun uluna sia kitu ieu mah polisi lagi puasa atuh ulah ngaributkeun nya nama melindungi pemerintah melindungi komo di Indonesia urusan agama teu diatur-atur ku jana ai pelbakos kitu ngatur soekeun habak sungutna nu teu puasa diamankeun ku sia nu zina diamankeun nu puasa beda sapoe diributkeun ya keur ceulina teh bupati mun anu kitu bisa lo bupatina melindungi mengayomi sia puasa poe naon kula mah neuk poe ieu sok sia coba imun Ramadan teh mah ieu poe ieu geus atuh nu poe ieu di masjid tuh polisi cicing dinyanyi dek milu lah lupa isu beres jadi aman ini mau polisi orang tak polisi ke situ iya na gede kuno itu mau dibayar aing disogokan bae nyari bujur aing ieu polisi geus kaluar tina aturan melindungi mengayomi itu tadi selesaikanlah masalah tanpa masalah woi pagadean teh belon buku bermasalah terus bisa teh jelema nyeuna deui masyaallah menyelesaikan masalah tanpa masalah buku beuleumeun eta teh jadi kula menanggalkeun rebo ulah ribut ka di ditu kemis mamang kemis atuh ulah dijadikeun ribut kepasrahan diri ke Allah yang dek ibadah baca nanti seragam udah seragam kumaha aja sih mah ngibing keneh aing mah geus teu ngibing aing mah menuturkeun ulama sia nurutkeun Yahudi los ka ditu dicira di perhitungan itu ge loba ulama ulama Golkar aya sia percaya ka ulama Golkar jelema nu masih kade percaya ka ulama Golkar tapi jelema pamustungan Awas tuh kan jatuh. Naon yang ngaji. Jadi mulai rebo nungges kolot mah geus kudu kadedelekeun liang kubur. Dihayal, dibayang-bayang, ulang ngahayal-hayal susu urang Lampung. Kolot atuh. Menghayalkan kadinya kene mau beres atuh. Ngaji na ge nyisiran geus kolot ge. Jas. Mending nu ngora kene kolot. Geus wisan. Geus wisan geus teu kudu kikituanan jasa nu raon sanur sepeun atuh. Dina bagus na ge ieu casingna atuh jejerona mah geus rusak atuh. Terus paku pamajikan geus disingkir-singkirkeun ditu lah hapek
Terbo nungis kolot mangayalkeun kuburan. Masya Allah asana aing moal kebeli. Batur aing usaha geus eueuh, batur aing tani geus eueuh. Bahkan usaha handapeun geus eueuh. Asana aing asal neuleuliang kuburan bek kareueut rarasaan aing. Asa aing bae nu digolerkeun teh lah. Ya aing mah kuari mah hendeuk tobat ka Gusti Allah, salat ku aing diberesan nu can kakodoan puasa gitu kan. Dina bulan Rajab mah aing TV ku aing deuk ditutupan. Deuk remote na ku aing deuk dirapihan. Abeh ulah hese neangan. Teu bareres. Bisa kieu ieu nu kolot bedung orang masih syahwat teh gede kene nafsuna. Bula sabareng bagus ngan ieu keur carita nu kolot. Geus bae aing mah geus kolot deuk naon tur resepan kadinya lah sapira aing tah kudu boga pikiran gitu. Sapira aing atuh ieu jijieun Allah anu ke di akhirat nyaodeg dikamanakeun ku Gusti Allah. Sadar aing nemah loba jasa dosa. Geus jalana tobat di bulan Rajab nu sangat diperhatikeun ku Gusti aing deuk puasa lah. Mulai terbo di azaman aing deuk puasa mulai ti Rajab berwah puasa 3 bulan aing deuk puasa. Kenyataanna sapoe gen teu. Allah Maha uninga ka ngazam aing. Ja aing teu kuat. Aing dahar aing mah kudu gebul nginum kudu loba aing di bawah puasa teh teu kuat jasa ngaji teu kuat pas teu kuat ngaji Masya Allah kata nabang lelempangan kuat tah mah teu kudu dahar tah mah lelempangan di tanah bang mah emang guna mata seger teki haji blon dan ugas gitu teh aing puasa teu kuat lelempangan di kota kuat duh. Cobalah kuari disadarkeun lantaran moal kebal deui ngagoler di jero kuburan. Urang nu mantap kudu sering ge tanyaksian nu nguburkeun supaya jadi nasehat ka urang. Aing bakal kos kitu. Dibukaan jawara tinggal jawara sugih tinggal sugih gagah tinggal gagah ja kitu horenganna. Ieu nu milu ka jero teh amal jadulur makhluk manusia ahli balik kitu keneh harta aing deuk kalobaan amal puasa aing di bulan aja geus ulah ka mana-mana imah paling kahareup deun kursi neuleun nu liwat bener dah tuh fokus gitu aya tipi teu neuleun nu liwat bah pan lain keur puasa pan atuh diuk dihareup nu liwat pan puasa kesel abah lain maca Quran maca Quran mah cangkel teu cara nu liwat teh nu putih aya nu jangkung aya deuh ya abah blon ya abah ku anakna ge diblonkeun blon tah abah sia ngomong blon ka abah atuh abah teh puasa-puasa neuleun nu kitu atuh sia leuwih blon geus atuh kula urang nu blon jeung leuwih blon urang dadariuk di dieu diamankeun mata ceuli coba dinasehatan ku urang jeung moal ka mana deui pasti kadinya amal urang salat puasa zakat haji puasa sunah ngaji kabeh dihijikeun blek milu jeung urang ka jero kubur wah nikmat jasa mun geus loba amal Masya Allah tenang tah sekadar informasi jages loba dicaritakeun nya urusan ganjaran-ganjaran nama ieu mah ngabejaan nurutkeun hisab qop sulam munairin Rabu tanggal 1 ulah diributkeun beus ya nu Kemis pamarentah mah Kemis didele ieuna non malam 27 na malam Salasa urang mah mun Rebo malam Senin
Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu malam Senin. Kemudian ya menaon ya pertanyaan saya Muhammad Kampung Bulakan Tangerang Cikup Bitung naon. Saya ini mau bertanya masalah zakat profesi atau zakat tulisan dokter ya budak. Tika baca iwal tikunya nabe nu baca nanti. Sikanyawan resep. Saya seorang karyawan swasta. Punya pendapatan atau gaji tetap bulan 3 juta lebih. Beja-beja kaing merente. Apakah saya wajib zakat profesi setiap bulannya atau nanti sesudah saya dapat dibaca ya. Aduh. Nu jelas mah kata non itu kata Profesor Mursyihab di Kangjeng Nabi apabila setiap petani panen pada 6 bulan sekali wajib zakat. Terima kasih Pak Kiai. Mau ditanyakan meureun gaji wajib zakat henteu dengan profesi karyawan atau PNS teu wajib. Sekali dia teu wajib. Adapun hadis Kangjeng Nabi nyaritakeun petani itu beda tani mah tani atau karyawan mah karyawan. Kudu dibagi atuh nu wajib dizakatan teh sabaraha macem. Hiji dagang naon bae kecuali dagang bir. Atawa dagang anjing ulah teman. Dagang mah dagang tanah ya wajib dizakatan, dagang tanah spekulasi dagang itu wajib zakat. Kemudian itu zakat emas, kemudian zakat perak, kemudian naam zakat ingon ge terbatas sapi non onta sapi munding domba. Kotok mah teu kudu. Kotok mah teu kudu dizakatan. Kecuali dagang kotok atau lain deui. Kotok teh cek urang Bandung, cek urang mah hayam. Aduh, jadi beda ada manuk atuh teh kudu dizakatan boga manuk sababaraha ge. Kecuali dagang manuk sampai nisab lain deui. Kemudian profesi mah teu naon teu kudu tah mah geus ulah lah boleh tuturkeun teu kudu naon ternak dagang tah mah dagang ternak mah dagang kotok cek urang Bandung. Jadi lamun nisab per tahun atuh modalna sabaraha itu mun urang boga ternak modal sabaraha berikut kandangna setahun aya henteu sanisobeun lamun henteu aya geus teu kudu lamun aya wajib zakat. Itu profesi teu kudu dizakatan nya sakali deui teu kudu dizakatan. Budak sedekah bae tah mah ieu naon ieu di percanaan teh saha. Iya surat kanggo Bapak Kiai di tempat kos bobogohan we panjang. Naon sih? Ampura abdi Kiai bilih kurang sopan Bapak Kiai abdi arek nanya kieu pertanyaan anak.
hiji aban ngaji ka Cilongok bae tapi ari lebaranna henteu sarua eta ka asup jalma anu naon munapek apa henteu kos kitu bae ditanyakeun sia mah kadua biasa-biasana murid jeung guru sarua haluanana kan ieu mah henteu madep hatena ka guru ngan zahirna wungkul mun apek apa henteu waduh ieu mah pasti kiaina henteu di lemburna ye mung sakitu pertarosan tapi urusan lebaran mah henteu jadi munafik ndek nuturkeun hayu bagus dan nuturkeun ge bagus nu penting mah boga kayakinan lamun cek syariat lamun ngaguruna kakarak datang ka syariat atuh teu lebaran geus teu nanaon ieu kos kitu bawa masalah ulah dijadikeun masalah jeung haju ulah keras-keras hawa nafsu tambah kos kitu ngeju awas ya lamun beran salah samali aku murid gua aing sia barang pindah manyana awas ya nu lebaran terbo ku aing geus pokok disapa hebraknyana disapa ku murid pasapa-sapa ulah urang mah nyampaikeun bae kiai mah ulah haju hayang dituturkeun nyampaikeunana dititah hayang dituturkeunana hawa nafsu mentek teu deuk laluhur ge kitu bae sakadar nyampaikeun komo falak mah teu meunang ngajak sakadar nyampaikeun menurut ahli falak jatuhna tanggal 1 Selasa dengan darjah menurut hitungan 2,9 hampir 3 darjah ngabejakeun doang geus kula mah dek lebaran poe Salasa dek milu mangga henteu ge kajen ngajak teu meunang eta lah syariat mah kos kitu namun aya nu ru'yat dipersilahkeun untuk ngajak melalui pemerintah mangga aturanana kos kitu eta menurut syariat lamun urang guguruna naik saeutik make thariqah wajib nuturkeun guru wa alla yukhalifahu teu meunang nyulayaan murid teh lain murid bahasa urang murid de wong kang ngarepakeun wusul ing Allah teu meunang sulaya jeung guru lamun sulaya jeung guru henteu nanaon ngan nyana sukun di dinya mandeg geus lamun mandeg eta kudu balik deui ti awal wiridanana jadi moal wusul ka Allah okos jelema keur ditungtun di ka Bandung ku jelema nu nyaho datang ka Cianjur nyana teu percaya ka guru nu nungtuna kuring mah cenah deuk eureun bae di dieu malah beda jalan ta eta teh atuh angel datang ka Bandung bahkan moal bisa datang ka Bandung keur carita zahirna ilmu thariqah mah teu meunang we mun geus ngaguru ka hiji guru 40 persyaratanana panjang mun dijabarkeun ngan ieu nomor kesekianna wala yukhalifahu teu meunang bae sulaya jeung guru lantaran nu diharepkeun faed jeung ilmu thariqah mah ilmu kayakinan lamun ku guruna bae dititah geus teu yakin ka guruna atuh moal wusul ilallah ikir carita ngan eueuh bari mah guru thariqah geus ulah totorekatan bisi aya di lembur nu totorekatan rante jebruskeun ka sumur ulah eueuh thariqah-thariqahan jelema komun nu teu masantren mah cangkilang nu masantren ge kudu ditanya heula bab ubudiyahna jeung bab muamalahna besi salah ke ahli norekat ngeridit besi kitu doang jorek kabejana aya wali ngeridit torekat bapan jurusan kewalian mun jelema neuk jadi wali norekat
artina ari jadi nabi memual bisa jadi rasul moal bisa pangkat dutu bisa dikasab sama nabi jeung rasul mah tahadi langsung ti Gusti tapi pangkat wali mah bisa dikasab asal kuat ji bab ubudiyah na kudu asak artina asak teh di mana-mana butuheun murid na engke nyana mampu ngajawab atawa jang dirina ulah mang ban ieu teh ka Allah teh mere syariat heula urang ditatari ku syariat per detik per menit kaluhuran jeung lembat tergantung kumaha kaajakna ku syariat kaajak urang ku syariatna 20% urang bermakomna makom syariat 20% kaajakna ku syariat 50% boga makom syariat 50% kaajakna ku syariat 70% makom syariatna 70% kaajakna ku syariat 100% makom syariatna 100% salatna rapih puasana hebat zakatna pohara hajina ge unggal taun eta makom syariat ngaranna tah ta eta teh masih kene diihtimalkeun ka sorgana kos kitu teh tah syariat mah mungkin bisa ka neraka eta naon sababna can dirapihan batinna buat ting salatna hayang ka alam ku tatangga buat ting salatna hayang ka alam ku buat ting puasana teh hayang dunia buat ting maca sholawatna hayang supaya tokona maju buat ting tahajudna supaya naik pangkat taban eta mah juri gabeh temen kos gitu setan tamah itu dek naon anjing dunia make jeung di sholawatan pan dunia mah hina ai sholawat mah mulia emaknya maca sholawat anu mulia hanya sekedar jang dunia anu bakal ditinggalkeun masyaallah eta otak kudu dipasangkeun blon teman blon lagi blon di bahkan ablaul blon pang blon tahajud supaya naik pangkat jeung jabatan mata manihil tama jeung cehil ge masih keneh muliaan cehil jelema anu ngudag-udag pangkat jeung jabatan eta jelema anu ngudag-udag bangke tama kos itu kuari tahajud hayang eta manya tahajud nu mulia diojol jeung eta mun urang muka mah mata hatena we jaheu nya geus atuh aing mah kuari mah moal dagang moal tahajud tinggal kuat bae jeung pamajikanana bentrok unggal poe ka kamari mah rajin tahajud lah cek kiai ge teu bagus itu dagang atuh dagang merosot bae teu hayang mah kecuali calana sia merosot dagang merosot teu mantep pamajikan deuk marah ge teu jadi pan eta kos kitu tah dibulak dibalik dak mun can wayah norekat ulah syariat bae syariat ieu keur carita bersyariat mah teu meunang minta wirid ka kiai supaya maju dagang meunang bersyariat emang nyana mah datang ka dinya pikiranana daripada menta ka Gunung Kawi atuh mendingan ka kiai menta kerjasama geus jeung kiai tuh balik deui urang ka syariat teu masalah ja aya di dinya na hikmahna maca sholawat mun dibaca 444 ta ieu bakal anu mun dibaca 700 bakal anu mun dibaca 1000 bakal anu eta teh hikmah sebab budak leutik mah mun dibere jajamu nu pait embungeun di amisan mantak bodrek ge kabagi dua aya bodrek sin aya bodrek jadi lamun jelema nu hikmah bae eta orok eta kabita jasa tah ku bodrek sin budak leutik ge malah madaekeun bae bodrek sin mah amis nah ieu ge nu maca sholawat dan neuleuh ka hikmahna maca Quran neuleuh ka hikmahna jeung wirid-wirid neuleuh ka hikmahna eta orok eta nu kos kitu ngan eueuh masalah syariat ngaranna ge emang butuh nanya dunia dorong make doa make wirid emang makomna didinya mantak picilakaeun syariat eta ceuk ahli toreka
geus tarekat mah pandek ninggalkeun dunia jeung manusia jeung makhluk. Catet di jero hate aing mah teu hayang ka manusia sok pelos aing mah teu hayang campur zahir jeung batin. Zahir mah atuh moal bisa henteu. Dunia teu hayang ja bakal ditinggalkeun hina dunia teh. Geus di kabana tuh ka Allah we wungkul norekat ngaranna. Mentek aya norekat jualan limbah cabok. Teu kaharti. Mentek ahli tarekat mah boga pondok pesantren ge ditinggalkeun santrina dah teh mah zaman nusa tuh. Kiai Herun keur bejeuna ngajar jeung santri ditinggalkeun dagang tauco dagangna teh lain maksud dengan dunia teh mah eta mah ngan sakadar sasamaran. Aya nu disamargeunana nu aya di jero hate. Aya urang mah nu disamarkeun Pak. Nu ditutupan. Eta ka pondok-pondok pesantren komo yayasan mah. Aduh tah mah geus minjum lati anak buah jurig mah cak ahli tarekat ari kabeneran orang bersyariat tuh bagus mantap kira ngomongna jeung saha ngomongna sing hade lamun urang bersyariat bener make yayasan itu bagus naon sebabna kompetisi jeung Kristen kompetisi jeung Katolik kompetisi jeung nu sejen sok kurang pahebat-hebat malah ulah datang ke sanawiyah aliyah datang ke universitas ayo tampung didinya supaya orang-orang non muslim teh bisa melihat kemajuan Islam bersyariat asal si kiaina si ustadna si rektorna ulah tujuan duniawi akhirat memang duniawi mah teu bagus sarua bae akhirat melalui yayasan aya kelas supaya naik budak teh bagus. Cek ahli syariat, cek ahli tarekat mah teu bagus buat bisa ngembangkeun agama kos kitu. Ngembangkeun agama mah balikeun ka nu boga agamana ngaji sing bener, udang ti peuting, ulah hayang kadenge, ulang kaya ka Allah bae. Engke ge urang geus jadi mutiara, mutiara mah di laut, di sileman, di gunung diteangkeun mutiara. Jadikeun bae diri mutiara, beda pandangan ahli syariat jeung ahli tarekat. Sebab tarekat mah endek menuju hakikat. Mun bersyariat bae moal datang ke hakikat, mandeg bae di dinya. Kahalanganana ku jelema, kahalanganana ku profesi, kahalanganana ku dunia, kahalanganana eta ngaranna alaqah. Eta regeder mandak mayoritas jelema bersyariat. Bersyariat ge can becus. Encan becus mandak boro-boro bertorikoh. Talamun urang bertorikoh ngajina kudu geus minimal masantrenna 15 tahun bag-bagan ubudiyah geus mampu karak meunang urang bertorikoh lalaunan sesuai jeung aturan perintah guru teu meunang sulaya ieu keur carita salah sahijina tinu 40 wa alla yukhalifahu teu meunang nyulayaan ka murid sebab urang keur dituntun ku murid deuk dijatangkeun ka Allah supaya makrifat. Dicoba engke ku guruna pasti dicoba teh pasti di daerah motorika mah nun teu dicoba. Keur ngaji ngeunah-ngeunah balagna eta panggil engke ku guru sia ngaji naon ngaji anu eueunan bae tah ngaji eta padahal keur ngeunah besi nafsu potongkeun. Bingung muridna kok aing ieu ngaji sakitu bagusna ngaji titah eureun asal geus cangcaya bae ka guru mandeg di dinya keur tahajud urang ngeunaheun jazallahu akbar tengah peuting geus beureum menang meureun sataun we panggil ku guruna sia penting sok tahajud bae nya sabaraha rakaat atuh alhamdulillah 30 mah 40 ulah loba-loba 2 bae ih pan bagus teh 2 bae sia dicoba hawa nafsu coba kalamun percobaan macam-macam tergantung jelema gitulah toriko panjang mundunging toriko mah aya nu tita lempang bae ka marang da balik deui atuh daek tah bos gitu mah toriko ejle eta mah itu malam lantaran ieu mah lain nek nyaritakeun rukun salat rukun uduk nyaritakeun yakin supaya yakin di budak ka Allah encan nyahueun ka Allah dicoba ku guruna mulai ku hari boro-boro bener keur salah lagi teu meunang we nanya acan ka guru sebab naon guruna pan geus bersih di datorikoh mah
guruna teges mursid duges wauheun jeung Allah cak sompralna atuh moal mungkin diajak babalang batan salah moal mungkin kajian kukumaha ge keur carita salah ge zahirna hungkul batinna mah tinggal nuturkeun bae geus lamun urang deuk bertorikoh ka hiji guru kudu yakin heula ka guruna lamun ka guruna setengah kayakinan ulah atuh moal wusul-wusul ngabudah doang capek-capek itu tah ieu ge lamun dina syariat beda jeung guru masalah geus atuh pelba ieu mah yakin ka guru pelba ieu mah henteu pelba ieu mah yakin pelba ieu mah henteu atuh dina syariat ge nya can yakin komo bertoriko geus boga guru da neangan nu yakin abeh ulah muncrak menclok lamun geus bertoriko mah teu meunang sama sekali ketika putus jeung guru berbeda mandeg di dinya geus bae keur endeup tereh datang ya tereh datang ka tahap kahiji ka tahap kadua eta teh kemudian beda jeung guru komo diajakan mah ku guru aju janana teh nurut atuh morosot deui bae kan geus moal wusul bae teh mah kudu mulai deui ti mimiti teu meunang urang deuk ka Bandung diajak kenceng ku supirna kudu nungtun diajak lalauna diajak sedeng kudu nuturkeun bae henteu meunang los guru mah guru kula mah kula atuh moal datang sebab guruna geus teu nungtun deui ka ieu mah lebaran eueuh masalah lah sapira lebaran sok dijadikeun masalah tungtungna hanas urang di kiai-kiai hanas ku gara-gara lebaran jadi masalah pacekcok di lembur teh ulah dek naon atuh biasa bae sapira urusan kos kitu tawa sapira geus lamun aya jelema nu degeng-degeng awan nafsuna keur timbul tah kos komo haju ngonci masjid mah teh timbul jasa tah dikunci masjid teh teu narurut sia ka aing panaing kiai teu kadeuleu ku sia udeng-udeng aing goblok sia kayak aing isukan menu bade ngan udeng-udengna hayang dituturkeun mah lain kitu nu bener bae bere pandangan nu bener kahartieun hayu teu kahartieun teu kahartieun teh nang Allah kaharti jeung teu kaharti teh lain nang urang nang Allah tugas urang mah sakadar ngabejakeun nu mere ngarti jeung nu mere nurut mah lain urang Allah subhanahu wa ta'ala sok bae urangna sing tegep argumentasina dalilna sing tegep ngalaksanakeunana engke ge teu kudu hararese jelema teu kudu diajakan nuturkeun sorangan okos jelema di kabaran itu santri deuk ngariung mah sok berkatannya teu diajak ke milu lantaran hayang berkat eta kos kitu eta santri Golkar eta kos kitu jadi kesimpulan nama ulah geus caritakeun munafik jeung teu munafikna nu jelas mah nyana mandeg di dinya mun teu nuturkeun guru sakitu bae geus masalah angel deui ge kadang-kadang lamun teu nuturkeun guru teh engke ge masyarakat bisa ningali berbeda geus lah aing mah moal nuturkeun nyana bisa terjadi terus bae kadituna teh jadi teu percaya dek loba jelema nu boga ilmu boro-boro teu nuturkeun ngomongkeun bae ka guru mah bahaya urang teu meunang ngomongkeun guru sebab guru mah aya summun qatil disebut beta summun qatil teh artina aya peurahan jadi awas lamun kena peurah atuh geus tilok cager angel ka cager kenapa masuk ke bau pae eta bahasa sumun kotil teh bahasa Kangjeng Nabi ku ahli thariqah sok dipake sing hade ahli Quran sing hade ahli thariqah ahli zikir sing hade ahli tahajud eta aya sumun kotilan artina aya peurahan anu membunuh bahaya orang ngomongkeun ahli Quran teh lain ahli tukang maca Quran ahli make Quran tukang maca Quran mah ngabuadeg lu basa beheung lain eta tapi ahli Quran teh ahli make Quran ahli zikir
ahli tahajud nu bener-bener ahli hudang peting eta aya sumun kotilan jauh ngomongkeun doa ngomongkeun da berarti ngaitirad ngalawan berarti teu akur tiba-tiba mimiti teu puguh pikiran merga dua rarungsing bae katilu dibere poho ilmu nah iya nu geus kitu ngaranna kena peurah eta teh moal bisa lamun teu langsung menta hampura mun urang menta hampura deui teu puguh cek kieu aing mah teu nanaon ngan wajib teh dina ilmu thariqah mah mun urang sukun teh mandeg wajibu di dituna balik deui ka ditu bebeja ruju wajib ruju lahu ka guruna hampura abdi kamari teu nuturkeun ternyata mandeg di ieu mah di thariqah syariat teh kudu syariat mah teu kudu malah debat ge jeung guru masalah ayo tangtangan guru aing ku aing geus pokona mah jagoan saha aing teh sia ka guru ge disia-sia masalah syariat mah masalah tah mah kos kitu mah tapi lamun geus cup ka thariqat lain deui geus jadi lamun urang bersyariat tangtangan guru ge masalah masa jeung henteu bakal goreng teu naon salah ya guru ya asana pinteran aing pelebah dia mah ya masalah ieu mah keur carita blak-blakan masalah salahkeun ketika salah guru saya guru nu ngeridit cekel salah ya guru mah guru bae sia kunaon sia ngeridit mun hendak bagi dua atuh ya gos itu masyaallah asup ka tarekat lain deui geus pembahasanana geus lain deui geus kudu sami'na wa ata'na boro-boro nu kaharti beteu kaharti ge sami'na wa ata'na dipencit ku guru kudu daek dipencit ge ku guru kudu daek bae moal kaharti ka jadi kumaha ge masa pencit-pencitna guru ge atuh ieu mah keur carita dipencit ge kudu daek percis kal mayit iyadil gosil seperti mayit dihareupeun anu mandian etalah thariqah mah dibalikeun mayit balik dieukeun diuk dipandian pandi sugan mayit ngomong ulah tiis teuing teh cek mayit geus tiris geus atuh geus teu ngomong teu naon mayit mah kajeun kumaha ge dek disabunan make nanaon ge sabodo betah thariqah mah guru thariqah mah kal mayit ya dil gosil eta kos kitu mangga we sumuhun daud dititah ulah embung sebab aya rahasia di jerona sebab guruna mursyid nyahueun kana di jero batin murid aya salah nu kudu dibenerkeun cara ngabenerkeunana tergantung guruna balik ka deui ieu mah lantaran loba nu jadi masalah urusan lebaran ulah dijadikeun urusan ketika manehna mungsang mangsing lantaran manehna teu akur tinggal minta hampura lantaran eta keur katarajangan ku peurah sedengkeun teu maksudeun guru mah geus kitu bae selalu di mana bae ge kitu bae deuk di luar negeri deuk di urang deuk di mana sing hade walaupun teu nanaon bisa dirasakeun ka dituna keberosotan ibadah kok ieu teu yakin ka guruna nah ieu sing hade pelebah dinya ngan keur carita bersyariat mah masalah guruna kieu nganana kieu masalah tambah kos kitu syariat mah tama bisa dikutak-atik ngan yakin berarti kayak keur carita urang ibadah ka karak datang ka syariat can boga yakin geus yakin mah ditungtun ku guru lalaunan sanajan bersyariat boga guruna nu boga yakin lalaunan engke bakal yakin sorangan pandi dituna ge wa adna nasib at-taslim wa tasdiq urang dek nuturkeun guru thariqah moal bisa zikirna apikna zuhudna jeung sajabana hese urang tinggal percaya jeung pasrah bae eta ke kaasupkeun kana min jumlati waliullah jadi aya jadi wali ngan nurut doang tilok tahajud tilok naon
eta nu mantep mah geus pokona ngan ulah ngaku bae aing geus jadi wali budak teu naon aing geus nikahkeun mah wali mujbir teh mah ngaran kitu. Jadi panjang dongengna da lamun urang carita ka guru kobong geus guru hakikat saengan sing ade kuari bah di Jawa aya anu ngajakeun ka dia siapa yang mau berguru hakikat ulah bohong lain gitu guru hakikat kuari geus aya utusan-utusan ti Jawa lain kiai pasti di Jawa nage al hikmat kajen ku kumaha ge di Jawa Timur di Jawa Tengah kaunggal kiai daratang siapa yang mau berguru hakikat lain kitu guru hakikat du guru hakikat mah urang nangis bertoriko terus engke mungkin datang guru urang nu hirup atawa nu geus maot urang keur cicing tenang perasaan aduh hareup anjing guru terus dibejaan ku guru kieu tek udang eueuh sakali engke mungkin aya deui atawa aya langsung Kangjeng Nabi Khadir urang keur di jero kamar biasana keur lapar keur prihatin mantep ibadah ka Gusti Allah eta teh ge lain sabulan 2 bulan mungkin setahun 2 tahun 3 tahun jol bae kan. Assalamualaikum waalaikumsalam saya abdi hidir tetangga teh oh dek naon tuh nginjem duit sia cek aing gua teh Nabi hidir paling sia hidir akur ngaran doang sia mah nyeriu aing keur pusing sia nginjem duit si hidir sama tuh lain deui sama si hidir kos itu jadi ese urusan kos gitu mah teu bisa langsung ngaguru hakikat kemudian tanda tangan ditungtun ku guruna lain gitu lain jasa besi aya ulah sanggilang guru toriko ge teu waniin guari mere lantaran muridna can mararanjing bae can manjing teh endek dipelakeun ieu kacang atawa jagong tapi taneuna can dipaculan acan boro-boro ku digaru disiram dipaculan gencan kadang-kadang ieu si taneuna teh bantat jadi ngabatu endeu kumaha jadina pepelakan anu kos kitu geus kudu muruhmu kudu bagus kudu rapi badak ditungtun heula ku guruna maca sholawat heula sing rapih sing loba geus ngajurus engke endek thariqah naon ieu apa qadiriyah apakah naqsabandiyah atau thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah atau syadziliyah atau ieu teh rifaiyah atau ieu teh syafi'iyah atau tijaniyah sholawatna engke beda-beda nu bogana saha kadinya ngajurusna nu bogana ieu tarekatna ieu sholawatna ieu geus gajurus urang mah lantaran henteu maksud norekat jeung eueuh sholawat naon bae silakan deuk naon bae urang mah nu resep baca sholawat mangga bae aju cenah kiai je nu resep ulah emang datang kadinya doang sia makan nonton TV doang karesep jasa cenah ieu mah awak dirabab ibadah atuh tah memberen pinarakaeun beus sia mah tinggal gitu bae kiai ulah sok ese-ese atuh mendatang ka kiai kula mah ieu karesep ibadah sarua aing ge tapi lamun ngeridit mah resep atuh nu aing heula tah pangbereskeun cek kiai teh puyeng aing ge 7 bulan deui sama sarua kiai jeung muridna teu bareres kabeh boro-boro ndek ngarapihan diri melalui thariqah syariatna ge can becus dek lumpat ka mamana ge moal beres syariatna heula nu rapi kara kurang berthariqah beda ke berthariqah mah kuajeun tingkat deuleuna ku urang akur tapi aya bae perbedaanna sebabnya naon geus ngagunakeun batin kajenting diuk bareng samobil rejeung dahar bareng pasti engke rarasana aya beda bae sebabna nu ieu mah dahar teh dahar doang nu ieu mah atuh nginum-nginum doang tapi ahli batin mah lain dahar zahirna biasa batin mah keur digunakeun ka Gusti Allah kumaha atuh hese ngaritakeun kos kitu mah lantaran tah mah per detik supaya aya dina ridho Allah per detik supaya dina ridho Allah bahkan aya nu disumputkeun ku nyana
kadang-kadangnya nama maksiat zayin nafsaka bil maksiat besi kanyahoan wali mun kanyahoan wali beureun dicariuman mantap kadang-kadangnya nama maksiat nonton golek nonton orkes tak di lembur besi aya ke nonton orkes ulah jadi masalah abing bae loon teh mah kiaina tergantung kiai dah sanajan kiai ye aja nonton golek tuh masalah paling ya bertanya-tanya kok kiai nonton golek ya heran tak kiai dah heran kumaha malah jadi masalah sebab zohirna doang batinna mah henteu tapi lamun jadi gunjingan bebeneran eta mah berarti keur bebeneran resep ka golekna resep ka golek aya kiai nonton orkes bahkan ka panggung kieu bae bahkan nyekelan bujur lah gitu nyai aya torekat kos kitu ya keur carita jalur ahli hakikat kos kitu amal kartu geus balga harti embungin kajahoan ai urang mah pan hayang kanyahoan bahwa aing teh kiai ai nya nama embung kanyahoan mun dikiaikeun teh mun dikiaikeun tah wali mah embung nya nama ceuri kunaon aing dikiai-kiai komo di wali-wali ai urang mah pan aya nu henteu ngiaikeun kiai goblok hese-hese aing kiai ku sia disebut kiai dokter andesan nyebut engke di pidato make dokter andesan SH na nya SH teh naon eta kecap teh SH ai bangsa ahli Allah mah muringis dikitukeun teh ya Allah ai izin amat tuh ai ahli syariat kos gitu hayang gitulah panjang dongengna balikan deui masalah jeung ulah dijadikeun masalah mun manggih engke kiai anu ngunci masjid segala geus atepkeun bae eta nafsuna keur timbul lainnyana jati dirina mah asli bagus ngan keur kalimpudan ku nafsu mun hayang neuleuh nafsu kos kitu teh ke iraha deui urang kabahas sakedeung deui urang bakal haul deui itu haul itu ge inget gini kuari geus tara haul deui itu ya, situ bae urang mah penting masalah hirup mah urang pinuhan ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala cintakeun ka Allah cintakeun ka Rasul Allah cintakeun ka wali-wali Allah Subhanahu wa taala di sela-sela eta serangan-serangan berbagai organisasi ka urang ya, di urang di Indonesia anti haul, anti wali, anti ulama ambalaya geus datang kitabna ge bidaul hauliyah jeung sajaba-sajabana geus ulah dianggap nu pas kala itu justru di Indonesia mah kuari keur dibahas di dunia internasional ieu keur dibahas Indonesia teh aya kamodelan gerakan-gerakan naon bae mandeg bae di Indonesia mah aya naon bahkan kahareup bakal loba nu malah santren diperkirakan setahun 2 tahun ke depan ieu jelema-jelema anak jelema gede loba nu malah santren eta diperhitungkeun secara internasional pesantren da salap deui aya naon di Indonesia ieu kok bisa kitu anu ngaulahkeun haul ngaulahkeun cinta ka wali ngaulahkeun zarah teu puguh teu karu eungkeuy-eungkeuyan jelema zarah boro-boro ka wali teu meunang mangi kuburan aya batuan ajebak batu bae di dinya makan aya nu nyieun kuburan sagala nyieun da eta pan pohara di Indonesia mah hese ieu dibahas ieu kuari keur beujana dibahas di dunia internasional ada apa di Indonesia PKS teh PKS Wahabi meleg-meleg eta teh tak eta teh ngan saukur setahun 2 tahun kadieuna dibahas deui di Mesir teh dibahas di Indonesia teh jalan PKS aneh mantak lamun aya kiai asup PKS goblok bin tolol teh mah tuh batur teh geus ngabahas kuari PKS teh Wahabi teh geus asup ka pemerintah kuari tapi kuari mandeg tolak tilu titah jadi hiji bae teu jalan ieu teh kuari teh geus ngan melalui kredit dong teh mah jalan teh mah kredit memang bareu kieu kabehan teh mah arese Indonesia mah alhamdulillah meureun berkat wali-wali Allah Subhanahu wa taala bersyukur urang penanaman wali baheula di Indonesia teu sembarangan
lain lalagaan diperhitungkan bener-bener di Indonesia teh lain lalagaan mendak aya prediksi ke depan bakal loba nu masantren aya naon meureun tadi Indonesia mungkin karena serangan Amerika melalui organisasina melalui partainya ieu geus terlalu dahsyat meureun Allah ngembalikan pikiranana seperti eta gitulah hese di Indonesia mah Masya Allah nah, iyalah aneh bae di Indonesia aneh gitu jeung ribut masalah di Indonesia eta kos kararitus muji syukur sebab di unggal-unggal provinsi aya wali Allah lain letik-letik di urang teh Syekh Maulana Hasanuddin teh mendak marhaba bae marhaba asal teu akur bae jeung marhaba nu dikembangkeun ku Syekh Maulana Hasanuddin sanajan Habib teu daekeun bae teh asal marhaba nu beda bae jeung Syekh Maulana Hasanuddin embung bae teh masyarakat teh embung marhaba Jakartaan kurang kumaha masyarakat terus beda jeung Alal badru ana iya mantap yo oh bono wah geus luar biasa teh aki-aki deh eta naon eta inget nang wali beda bae nang wali sok kembangkeun marhaba nu biasa sautet di dinya bae sugan nu sajada paling ya ditukangkeun bae dititaga tuh siap bae geus nanggolan marhaba aing mah panang wali lain deui make robana teh anu kencang teh komo nu aslina di Banten mah masyaallah anu make marhaba ayo eta teh apa mun ditanyakeun eta kos kitu bener tadi sekalimat ulah neakeun bener henteu na aing mah resep ngalengna doang eta geus kos kitu bae eta nang saya tak nang Sultan Aulia Masya Allah numantak asal nang wali bae tuh geus eta resep bae jelema tuh budak leutik ge gadek ge marhaba ya coba bebere sanajan Habib euy di Jakarta we di Jakarta marhaba duit teh mah kos kitu mah Iker carita ulah sambarangan unggal provinsi aya wali ketika kula milu haul di Ampel marhaba hampir akur ternyata eta pan di Ampel mah lamun urang nisfu Saban lewat saeutik tah aya haul di Ampel mah haul Sunan Rohmat masyaallah ribuan manusia Indonesia marhaba nan kitu ngaran Madura di masjid kura keur Gus Dur teh pan ya marhaba Jawa Timur, marhaba Jawa Tengah, Samarawan, Banten, kabeh aya perwakilan. Aceh didegekeun ku kula datang ka subuh hampir akur. Oh, berarti karari itu bae tah aya engkos gituan. Yo. Emang naon eta Yahoo. Yahoo teh ya Allah ngan geus luhur. Urang pan malumur widin la ilaha illallah miti la ilaha illallah manana teh kudu dicaritakeun. Mereka dua la ilaha illallah teu dicaritakeun ke manana kadituna mah Allah berbagai tempat engke kadituna mah yahu kaditu mah hu eta yahu teh di marhaba teh luhur yahu mantap lamun urang bisa marhaba kos itu sorangan bakal ceurik komo mun boga hutang mah ceurik we ka jenengan lain lalagaan eta itu yahu terus tapi diamati nu ngarti tapi nu ngarti karena ilmu kewalian maka marhaba eta bakal sedih lain lalagaan eta teh luhur jasa manda kudu diajikeun kanu paham aya naon eta kokos kitu hampir akur sa Indonesia dengekeun ge bage mun ruah haul Sunan Rohmat Ampel masyaallah eta geus barak marhaba nukara itu bangsa marhaba Ummu Kulsum di Mesir sakitu ngeuna-ngeunana atuh sebatas kori-kori bae di urang diteruskeun ku marhaba Nur Azia Jamil atuh biasa bae teruskeun ku para habaib sebatas habaib bae
tapi lamun tek bae urang maca marhaba Banten, marhaba Kudus, marhaba Ampel, Masya Allah muringgak bulu jeung nu henteu kencang suara teu bisa acak-acakan di jalan mentak aya paranti nu mawana mana nu ngajawabna nang wali Masya Allah mentak dek dieuwekeun ku PKS cabok sia ku aing PKS seret sia ku aing greget jasa ya Kiai Suparte PKS tolol teh di Pandeglang aya di Serang aya di Tangerang aya garoblok teh nyaho tur-turunanana baca silsilahna heula tuh nanaon ge PKS teh anak saha turunan mana sia mah maneh asup-asup bae ulah atuh organisasi ge deuleu heula silsilahna ieu teh buatan saha kumaha kitu mun teu nyaho atuh pas alu ahla organisasi ih ngaco ieu ngaji aduh mana ya insyaallah ya cerita wawasan ala kadar jeung sarwiti rumah tangga boga anak hiji boga anak dua hiji Holid nomor kaduana Epi Tamala uy bagus ya ngaran biasana mah sarwiti oh mana boga anak di ngaranna Epi waduh ngotak kuari mah tadi na ngampung kuari ngotak aduh Masya Allah tapi badai datang di rumah tanggana tuh bisa dipertahankan papirak Zaid jeung sarwiti teh nah kuari mah urusan anak sakumaha tadi lamun geus mumayyiz geus pinter titah milih kapan lamun milih ka bapana persilakeun sakumaha kamari mun milih ka indungna persilakeun nah ieu mah kajadian anak teh gering pan beda sanajan keur di bapa ai gering mah butuh perlindungan indung sanajan kukumaha ge ai keur gering mah ingetna ka emma bae beda anak teh nu mantak pain marodomun Khalid jeung si Epi gering eta nu ngurusan teh fal ummu aula sadajan keur aya di bapana tetep nu ngurusan tamridha ka urusan geringna adalah indungna bisa dibayangkeun ieu ku urang ge lamun bapana moal beres naon sababna pan aya gering mah kiih di dinya ngising di dinya keur henteu ge meureun nu mawana ka WC kakarag ge 10 menit jasa yang kieu deui atawa ngising deui di dinya coba bapak anak paling kuat sapoe sial budak pencit bae gitu ku aing bapak mah tapi pan indung nama Masya Allah sebabnya nama nu ngandung ban di dinya mengsretan di dinya dielap kumana di dinya ngompol di dinya diganti kumana bangun ieu budak teh hayang dielapan ban kumana haju hamuriring hayang diais kumana mah coba mun hamuriring hayang diais bapana ngais ge daekeun ngais mana ngais anakna mah engke heula paling ge kuat sajam 2 jam tapi lamun sapoe 2 poe tah mantak agama teh datang ka dinya mun gering pengurusan geringna walaupun keur aya di bapa indungna bae Masya Allah ngeunaheun lamun nurutkeun ka agama ngeunaheun tapi ban di urang mah kieu budak gering ye meureuneunan kudu indungna wae gering bawa ka dieu jager mantap geus sabaraha kulu babak teu beres guys si bapana ge waduh aing kena galedeg jageun galedeg nyasab aduh ampun atuh kos kitu jangan sakadadengekeun dia saja bahasa Cikupa mah kos kitu wae gering dibawa ka dieu keur cager mantap duit tilu dibere gas tadi tuh habak geus lag habak ka dieu geus teu hayang aing mah kadengekeun dia eta urang Cikupa ngomong atuh padahal teh kudu kitu oh ya budak butuhin pengurusannya ka dia tuh padahal mah kula greget ka kakak teh tapi jai mah anak atuh cek bapana teh ka aing gak greget gae ka anak mah teu meunang sebenarnya ka babawa greget ka bapa teh juga anak henteu ieu mah budak gering ayeung geus atuh
Ieu mah ngan ngurusan doang anu ngabiayaan mah atuh pendidinya atuh kabehan we urang babarengan lah ja eta aya kene rantai. Weh. Kumaha juga anu sagala rantai segenang meuli mah heuy. Un kadengean ku urang Bandung atuh ngejerit sareng. Kitu amat teh si bahasa jelema apa bahasa jin ceuk. Teh mah paling mun gering. Ieu mah sebenarnya mah sangat penting ye. Bab ieu kudu ku urang teh diamati lantaran ieu mah sering terjadi masalah waqiah. Sering terjadi atuh je pepegatan mah atuh boro-boro ngora kene. Incuan pepegatan. Geus incuan aya nini datang ka imah kula. Jeung nini ceuri keran aing mah. Enak nih, itu cenah bapana itu mau balik deui. Nih, atuh gua sering. Iya orang mana ya? Lah ini aja cenah teh. Iya kurang ya. Aya nu ngontrak urang Lampung sok ngalalaga urang Lampung bae. Duit pake mah ugi bae kadenya. Kene ieu aki-aki geus umur sabaraha? Aya cenah 75 mah. Teu mungkin cak aing teh. Sok nyono teh cemburu. Ini cemburu ya Allah atuh lamun nyana teh datang ka imam mah nyawa kula ge atuh kula di usapan mah ni kieu bae lah kuari mah mumpung hirup keneh jaki emang eta merada boga ieu duitna atuh geus sugan bae gairah dulu sok ngono teh ngajendeng pararae ya ini insyaallah jadi cemburu mah datang ka kolot gaya padahal eta geus teu produktif kan. Itu sepira ini geus mulai caian atuh. Tapi tetep bae cemburu mah terus bae. Masyaallah. Cintana pohara jasa ka aki-aki eta. Padahal mah kieu nu bagus mah kieu atuh daripada dilalaga bae mah tah budak atuh mending dikawin bae. Jadi dia mengadu tonggong doang. Los kawin ka ditu tah. Tuh pung hayang kene itu nadaekeun. Geus kula mah ngadoakeun bae. Mantap naon tah nini ngomong gitu tah. Kanu jadi salakina kan ngeunaheun eta kaceulina ge ngeunaheun cak nini ceuli siang ngeunaheun ge masyaallah eueuh bae nawaran teh ka salaki eueuh ih geus nini ge tarolah nu ngorang mah malaya nu nawar atuh nini jeung geus kanyawan aki-akina ngalalaga urang Lampung atau tinggal diteruskan bae geus lah ulah lalaga bae doraka atuh mending dikawin bae geus kula ngadoakeun geus geus aing mah kula batu geus sakiayana ieu geus mau masalah geus eta kan ngeunaheun eta kos kitu teh masyaallah aki-aki na ge aya meureun ngaji ku ari gade ampun nah iyalah jadi mun gering fal ummu aula bitamridihima kumaha lamun ridhoeun si salakina di urusan di imahna fa in radiya bihi fi baiti fadhirun cek salakina teh cek papan alasan ajan gering aing ngakajen teh riweuh lah moal dibawa ka indungna sebab bahaya indungna mah ye indungna teh rada binal deui ayeuna waduh bahaya geus lah di urusan dari wasatik mah geus teu naon lah daekeun mandian daekeun ngelapan mawa ka dokterna jeung sajabana daek riweuh atawa aya pembantuan teh nu saja nu kunyana dikondisikeun masalah nu penting mah terurus geuringna masyaallah rapih ieu kahirupan teh asa budak teh diurusan ieu mah pandi ka indungnakeun teu budak bapana teh ngurusan ajupan gering cileus sagede poleca aju geus ambay-ambayan ngising di dinya kieu cerik ku cerikna geus eueuh we datang budak frustasi aya aing si boga emak henteu boga abah henteu ieu disebut boga abah jakos kieu abah aing sebut boga emak aing di mana budak teh geus masa depanna suram budak teh masyaallah coba lamun diurusan mah budak teh asa boga abah asa boga bapak asa boga emak nan mantap supaya budak boga rasa boga abah nah ieu diurus budak ka mun tadi teh isuk-isuk yang naon teh ngejan uduk bere barang saeutik yang naon yang somai bere asaeun cenah boga abah coba gitu naon teh uduk ulah uduk tapa budak tiktak tapa aya nyanana ngadar uduk tolol gitu
Beurang saeutik kayak kada ulah sok kadar somai bae. Ulah. Guys, sia coba tileutik kurang rada masakat saeutik apa geus godena bagus. Oh, sapoe dua poe saminggu. Budak teh aing sih boga abah tah teh. Abah aing sih kos kieu amat turunan Baduy tah naon di abah. Malah budak ke kurang cek aya tukang bakso aya ngabason teh. Ieu tah nya. Hok saseubeuna tah coba tah 1000 sia. Aduh, Masya Allah, cak budak kuara, bagir jasa baik. Nita, sab sebeuna, bara duit 1000. Aduh, Gusti Allah. Tuh, diatur ku agama. Kuara jasa rapi, pengaturan anak. Ini mah benar-benar sering terjadi. Sehingga dek. Jadi lamun bapana siap ngurusan si anakna di mana zahir wila. Fafi baitiha munterido tesuka ngarasa riweuh bapana teh ngurusan budakna anu keur gering wayahna eta mah kudu fi baitiha di imah indungna sebab indungna mah jelas-jelasan sok diaheun kanu jadi anak 1 juta kali bendu kanu jadi bapa ka anak mah tetep bae nyaah nu mantak osok diperebutkeun anak kajen teuing susah gejak mana anak mah keuna milu jeung emak bae padahal mah nyana jang nyana ge dahar hese tapi ketika papisahan kabeh anak dirau ku emak eta teh lain naon kunyaahna ka anak kunyaahna diperhitungkeun ku urang padahal mah jang nyana ge hese tapi ketika papisahan geus kula mah kajen teuing ku kumaha ge harta mah sabodo pokona mah asal anak bae jeung kula sabaraha eta anakna 7 Mas datang maka ima, sia dahar kumaha, emak hese, ngan di hareupan doang, ngadar angin. Eta kunya jeung ku deudeuh doang, nya mah hayang anak sote, henteu kabayangkeun kumaha bakal barang dana. Belaan, nyen uduk ngawuduk jang anak, eta indung teh kunyaahna teh seperti eta. Mentak lamun aya lalaki galak kanu jadi pamajikan, masyaallah eta mah geus lalaki buang kawarahna, buapana buang kawarah teh mah. Atuh bayangkeun coba anu saukur ngeunahna doang lalaki mah ngeunahna doang aya teu ngeunahna embung pan blon eta salaki eta gos kitu eta masyaallah cak bikang heuh ade ge eta kiai pugulu di imah cenah gos kitu ieu keur carita urusan pengurusan gering datang ka dieu nya masyaallah geus lamun terido wa ila ya fa fi baitiha yakunu tamrid pengurusan gering di imah indungna wa ini taroha zakarun fa indaha lailan wa indala binaharon kuarimah balikan deui kana pokok permasalahan lamun mah anak lalaki milih ka indungna mun kamari mah pan anak lalaki milih kanu bapana kuari mah milih kanu jadi indungna pan indung mah semet dedeh jeung nyaah doang ngadidik moal bisa mantak wayahna mun anak lalaki milih kanu jadi indung manggakeun ngan pa indah lailan wa indal abi naharon tibeurangkeun jeung indung sarena mandina tapi berang mah kudu jeung bapa lantaran naon wa yu'addibuhu wa yusallimu limaktabin nauhirpatin ku bapana engke bakal dipasrahkeun ka madrasah mun leutik keneh meureun ka TK kemudian ka SD ka dieuna sanawiyah aliyah ka maktab atawa dipasantrenkeun atawa auhirpatin bapana mapan bisa digawe biasa nyeunaan panah atawa jadi tukang bas atawa bapana jadi tukang bor atawa petani nanon atawa dagang eta anak teh supaya nyahuun kana pagawean mun jeung indung moal nyaho ka pagawean ngan saukur boga dinyaahan doang tapi engke kadituna pendidikanana ieu moal bisa sebab bapak biasa anu sok boga inisiatif ngadidik mah didik ayo kaditu ka pesantren bayan ku abah eta bapana kemudian atuh ayeuna mah lamun leutik keneh mah peuting kajen di mana asal isuk-isuk jemput ku bapana sakola sia oh dibiayaan ku bapana kabelah dieuna mun masantren
mun teh mah atuh datang ka kitu kuliah lamun teh mah nyana mandeg dina urusan kos kitu na digawena bae hirpatin supaya budak kaharepna boga pagawean sebab macul ge lamun teu dipagahan mah nyekelna salah nyekel paculna salah mantingkeunana salah teu nyahoeun kapan tah eta teh Maluku ge Maluku loba nu kena jempol lanjam teh apa sebab naon malik teu bisaeun geus kudu diajar ku bapana ye cekel sia cekel nyekel walukuna kos kieu tah sukuna kos kieu tah da ieu nya kaluhanana ye cekel tah lamun kon bom mandeg kitu-kitu tah cia eta kudu dipagahan teh kos kitu tah moal bisaeun budak kuari moal bisaeun hayu naik kebo sia naik kebo pagahan ku kolotna naik lamun lempeng kieu bae ya sia lamun nanjak sia na tungkul lamun sia na ieu nu kebon nanjak sia nanti radag sia kebona turun sia na ngadengkang eta kudu dipagahan kos kitu loba nu kajadian naik kebo teu nyaho carana begitu kebon naik ragagnya atuh hese eta dipagahan hirbah palebah naon bae eta keur cara zaman baheula mun kuari mah atuh itu ngojek motor kudu dikajaokeun da ieu gas ya ieu gas ieu tanya ieu rem tah rem ieu kopling ieu gigi tanya tah kayu naik sia kade begitu nanjak teh turun ke gigi pan mbah ndut-ndutan ieu gigi sabaraha emang ieu gigi hiji atuh katilukeun bae gigi hiji ge kos ieu komo gigi tilu eta kan bener teh kos gitu teh lain kieu ke salah magahan begitu teh emang gigi sabaraha ieu bah gigi tilu pan ndut-ndutan atuh tilu ge ndut-ndutan kahijikeun bae bah biasana komo hiji tilu ge ndut-ndutan eta blon teman-teman magahan kos gitu blon teh jawa cak anak teh puyeng aing mah dipagahan ku abah kos kitu nya nanya gigi tilu bae modar motor di mejaan teh gigi hiji tilu ge kos kieu komo hiji ada dipikir ya heuh cak anakna teh depan kabalinger eta kabar ya Allah ya Rabbi nilah nu dimaksud mah yuadibu yusallimu limaktabin aw irbatin unsan ini tar unsan mun milih ka indungna anak awewe pa indah lailan lanaron geus mun anak awewe mah kajen teuing barang beuting di indungna bae lantaran anak awewe mah ge bakal narapi engke lamun jeung indung masak milu nyana napi mun jara zaman baheula mah milu nyongsrong milu nyahoeun nyana kabladieuna ngan teh nyulam eta pagawean awewe indungna teh pun beurang nyulam didelekeun ku anakna bisaeun ke kadituna geus sagala rupa pagawean awewe biasana dituturkeunana atuh ka indung nuturkeunana geus mun anakna awewe milih ka indungna keun bae berang peting di imah indungna wa yazuruhal abu alal adati engke nu datang bapakna kadinya Assalamualaikum salam budak aya itu budak ya jajan-jajan eta ieu yang jajan eta budaknya sabulaneun menang 2 poe beli gong salam budak aya tajang jajan 3 poe beli gong salam mana aya seri kege mana lah jangan daripada 2 PK di 2 PK mending di dia baik kak itu masalah jatuh tadi ganu ngamimitian saha ya tuh orang atur rujuk kembali baik tuh waduh ya nggak masalah emang tadi nage kutunggu jandamu nah nggak balik deh jadi bagus saya terus gitu mun aya maksud bangga tapi ya alal adat yang marrah fi yaumin jadi sakali be 2 poe sakali lamun anak diurus ku indungna bapakna mun endek neuleuh marrah fi yaumin 2 poe sakali ulah kurang ti 2 poe ulah leuwih naon gitu ai 2 kurang mah sapoe sakali ulah tapi lamun leuwih mah teu naon 3 poe 4 poe teu naon ngan mun hayang ka pangijasa marrah yaumin
2 poe sakali yaumin meroh taksaropek baik lapi kuliyaumin ulah unggal poe teu bagus sama unggal poe mah lain heula anak lain kajian kukumah lain heula anak unggal poe mah rindu sama kajian kukumah aya saya 2 poe sakali wa ini ikhtaroha lamun milih wa ini tarahuma lamun milih kaindung yang bapana ditanya olid Aisyah iya pan mama jeung abah pepegatan endeu kasa ja olid mah ka emah hayang ka abah hayang nu bener bae sia ieu mah hayang na milu jeung mah tama kasarua bae ja ka emah abdi mah hayang ka bapa hayang ye ieu mah hiji bae sia bilih na hiji teu cenah kula mah hayang ka emah hayang ka bapa hayang ukri na ieu mah diundi sia kudu diundi ye lamun nu kaluarna mah sia jeung mah lamun nu kaluarna undian abah ye sia jeung abah atuh diundi kurang ukri'a fa illam yakhtar wallahu a'lam